keluar masjid atau masuk masjid lagi, kemudian dia tidur di mihrab. Setiap hari begitu Bilal, tapi seluruh dunia mengenal Bilal. Orang mencari ilmu itu bukan untuk mengelilingi dunia, dan kita bukan untuk mencari dunia, tetapi orang mencari ilmu itu agar dunia mencari kita. Kalau untuk mengelilingi dunia, maka ibu capek, bapak capek, sabab tong boro-boro nguriling sadunya, sasoreang wae mal kaupek kabehanana. Kita soreang saja Bu, belum tentu semua tempat terlewati itu. Dan kita terdatangi, apalagi berbicara tentang seluruh dunia. Makanya kalau ada orang yang berbicara tentang saya akan mengelilingi dunia, moal kaubak moal, capek awak Bu. Jangankan kita mengelilingi dunia, tetapi orang itu akan dikenali dunia kalau dia punya ilmu. Bilal ini setiap hari dia keluar masjid, kemudian masuk mihrab, keluar masjid atau masuk masjid lagi, kemudian dia tidur di mihrab. Setiap hari begitu Bilal, tapi seluruh dunia mengenal Bilal. Bilal telah ka mana Bu? Sugan aya kacaritakeun Bilalnya ka Seoul, ya. Kemudian Bilal ke Nederland, enggak. Walaupun ada keterangan utlubul ilma walau bisin, carilah ilmu ke negeri Cina, walaupun itu hadisnya belum jelas betulkah itu dari Nabi. Nabi belum pernah ke Cina, tapi seluruh dunia mengenal Nabi. Apa tidak mengenal Rasul? Tidak orang-orang yang tidak keliling dunia. Ngan dunia apaleun ka Rasul. Ya, dunia apaleun ka Bilal, Bu. Dunia hafal kepada para sahabat. Kenapa? Karena dia adalah apa? Dia mencari ilmu di mana Rasul ada, dia cari ilmunya. Saya juga sama. Kalau ingin saya kenal ibu-ibu, bapak-bapak, da bunga haja maka sore yang rek nanaonan. Sumun sok bade kadi nanaonan, Bu di ilmu sim guring ge can ka papae kabehanana. Boro-boro papangi jeung ibu-ibu, sim kuring jeung murang kali nomor 3 can papangi ya teh. Ya, tapi karena dengan ilmu, dengan ilmu saya dapat bertemu dengan orang soreang, saya dapat bertemu dengan orang Pangandaran, malahan kemarin saya ngaji di satu kampung namanya Cinog. Nya, ngaran kampungna Cinog, ditinggali teh cai we hungkul nogna eueuh. Nah, karena apa? Kapan saya akan ke daerah itu? Kapan? Enggak mungkin. Tapi dengan ilmu Allah hantarkan orang itu akan ke tempat itu. Dengan ilmu saya tidak pernah tahu apa Pangandaran. Dengan ilmu saya tidak akan tahu Bu tinggal inon Ancol. Tapi begitu dengan ilmu kemudian dihantarkan ke tempat itu. Sekali lagi, lamun ibu bapak milarian ilmu lain keur ngelilingi dunia, tapi agar dunia mengenal kita. Itu yang paling pokok. Makanya jangan berhenti mencari ilmu agar dunia kenal kepada kita. Ya, simkuring kantos nerangkeun, kantos Bu tingali di Kadinon di Garut. Di Garut aya hiji kampung. Lamun ditaroskeun teh ibu-ibuna teh jogo ka arieu. Ibu arieu kampung naon namina? Ah, Arisin cenah ustad namina ge. Sing teh pake jeung era naon namina? Ari pek teh begitu ditingali teh aya dina tulisanna Sarkanyut ngaranna. Ibu maseri sobe bapak seri. Da didinya na ditulisanana kitu. Pangian ibu-ibu ditaruh di kieu. Cenah isin pangian eta. Punten Bu, apakah nama itu? Maaf itu. Apakah nama itu semuanya punya itu? Tidak. Kan eta mah keur lalaki hungkul boga eta mah punya. Da awewe mah henteu. Apakah semua itu? Enggak. Apakah daerah tertentu dengan nama itu dia semuanya begitu? Tidak. Karena apa? Karena nanti bapak ibu akan dikenal oleh dunia ketika kita bertambah ilmu. Itu kuncinya yang pertama ya. Ini dari Ustadz supaya motivasi dulu. Jangan berhenti mencari ilmu. Agar apa? Agar dunia mengenal kita. Ya, agar dunia mengenal kita. Kemudian yang kedua. Ini yang kedua. Kalau ingin tidak punya ataupun kalau ingin tidak anak punya masalah, jangan punya anak. Iya. Ibu, bapak mung boga masalah budak, tong boga budak we sakalian. Masalahna naon? Eta teu budakan. Ya, saya sampai Ustaz alhamdulillah ditaros cing di dieu nu teu gaduh masalah budak. Bu sadayana teh aya nu ngaracung. Kabehanana ngaracung, aya hiji nu teu ngacung. Neng, nah teu ngacung sing. Da abdi can boga budak, eta masalahna. Naon sababna? Berarti masalahna can kawin kan gitu punya. Kenapa? Itu juga bermasalah. Siapa orang tidak punya masalah? Kan gampang kata Ibnul Qayyim, Anda tidak punya masalah dengan suami dan istri, jangan menikah. Da gampil sakitu we. Nah ibu jeung bapak ayar masalah jeung rumah tangga, da bohongana kawin atuh. Sabab naon? Anu teu kawin ge anger masalah mah aya. So, nu teu kararawin da loba masalah mah. Emang Bu lamun teu kawin jelema moal boga masalah, dia punya.
Karena apa? Ibu bertanya, lalu ibu mencari, bapak mencari. Saya Ustadz gimana ini dengan masalah anak saya? Ya karena apa? Karena Allah berikan anak kepada kita. Lamun hoyong taya masalah budak gampil. Ya, kenapa? Karena kata kuncinya adalah setiap orang berdekatan dengan sesuatu maka dia akan punya masalah dengan itu. Bu, punten Pak, hasud mah moal jeung batur, jeung jelema nu wawuh sakitu we. Dengan siapa kita hasud? Dengan orang yang kenal. Kenapa Khobil ataupun bapak membunuh Habil? Karena itu adik kakak, begitu aja. Karena apa? Karena awalnya jadi hasud. Karena dari hasud yang satu rayon, yang satu komunitas, itu akan muncul seperti itu. Beda komunitas tidak akan muncul hasud sakitu we. Ibu ngeuningannya ya sama jelis taklim. Nya wayah nawe bakal aya nu resep, bakal aya nu ngewa. Naon margina? Sakomunitas. Jeung batur mah moal aya, moal. Orang membenci itu karena kenal, begitu aja. Kalau tidak kenal tidak akan membenci Anda. Sok coba nu teu wawuh naon jol ngewa ka urang? Nya puguh-puguh jol ngewa we. Ari ibu wawuh teh jeung usad. Teu naha atuh jol ngewa. Kenapa? Orang benci itu karena kenal, dan semakin kenal akan semakin banyak masalah. Punten tah, tingali lamun urang tuang pasti nu pake trok antara naon? Antara piring jeung naon? Jeung senok naon? Ku sabab eta di dinya. Sok ayeuna pisahkeun ngalah teu pake trok, piringna di ditu, senokna di ditu. Kira-kira jalan moal tuangna? Nya moal atuh. Kenapa? Karena dia tidak bersatu, dia ngahiji. Tah ibu bapak seperti tutup nu ieu. Tutup nu ieu ge disada teh ku sabab naon? Ngahiji. Tah berawal dari sini, maka jangan berharap anak tidak punya masalah. Betul? Awas, jangan berharap tidak punya masalah. Justru ketika kita ada masalah di anak, ibu bapak akan pintar bagaimana memahami hidup. Saya ngomong di mana-mana, di setiap sekolah saya ngomong begini. Lamun aya budak baung dikaluarkeun, sakola nu eta moal apaleun kumaha ngomean budak baung sakitu we. Ieu budak teh cenah baung kaluarkeun, ieu budak baung kaluarkeun, ieu budak baung kaluarkeun. Nepikeun ka iraha ge sakola eta moal apaleun kumaha cara ngomean nu baung. Padahal lamun aya budak anu baung kukut tempikeun ka soleh. Kalau dia sampai soleh dan bagus, sekolah itu akan jadi rujukan. Tuh kaditukeun nu bararaong mah anu kamari ge budak abdi cenah ayeuna bager tuh kan gitu. Tapi kalau begitu, tong kadinya kamari ge budak abdi dikaluarkeun kan. Akhirnya apa? Dia tidak akan laku karena selalu begitu. Ya, Bu simkuring pun dan di pasantren, iya mah di pasantren aya budak kerek lebet di Flores, begitu masuk dia jona blak nini. Nginjem motor ka simkuring, Pak Ustadz pinjem motor, bisa kamu katanya. Kan pulang baru dari sana. Insya Allah katanya saya sekalian latihan bawa motor aya nini keur moyan digiles. Coba kan, untung nini. Mun untung nini, lamun parawan riweuh. Akhirnya apa? Beres diriungkeun. Pak Ustadz gimana katanya itu santri katanya apa? Itu santrinya senang ngageleng nini. Da eta Bu dina rapat sadayana kampir kieu. Geus kaluarkeun budak teh cenah. Kerek 2 poe geus nabrak nini. Kumaha lamun 2 bulan cenah beak nini. Nya kerek sapoe we nini hiji Bu. Kerek 2 dinten teh kumaha lamun 2 bulan cenah nini beak di dieu cenah. Ditalabrakan, tidak sampai semua ngusulin dikeluarin. Tapi pada waktu itu saya yang pegang asrama. Saya bilang begini, tong dikaluarkeun, keun bae, cek guru simkuring, entong dikaluarkeun. Boating teh budak bakal jadi naon? Keun bae di dewe urus lamun rek pirobiheun mah. Akhirnya si anak itu alhamdulillah Bu tinggal. Terus diurus sampai dia yang tadinya bengal sok ngalawan budak teh kadieudiekeun bager, lalu kemudian dia keluar, subhanallah qadarullah. Anak itu Bapak Ibu sekarang dia telepon kemarin 2021 dia telepon, sekarang menjadi kepala KUA. Jadi kepala KUA eta teh cacakan ngageleng nini. Sok sigana lamun teu ngageleng nini ieu budak sigana jadi naon menteri agama. Ya, jadi apa Ibu? Semua dari sesuatu yang bermasalah itu akan melahirkan ilmu yang baru. Akan tahu ilmu yang baru. Lamun Ibu murangkali alim tuang, bakal apal kunaon budak alim imam. Urang teh jadi milarian ilmu ti dia sampai kita konsultasi kepada ahlinya. Kenapa anak saya tidak mau makan? Nanti diteliti. Lama-lama maaf Ibu akan tahu kalau ada anak orang lain tidak mau makan, Ibu sudah punya solusinya. Bapak sudah punya solusinya. Itu yang saya pelajari ketika ngurus anak-anak di asrama dan ketika ngurus anak saya di rumah. Naon margina kitu murang kali autis nu gaduh urus ku ibu, lamun budak autis jadi bager mandiri, ibu jadi tahu bagaimana ilmunya. Kebetulan saya pernah bikin riset di Singapura, itu anaknya 5 Bu, anak autis semua, itu 2 minggu saya di rumahnya dan sekarang anak-anaknya semua sarjana itu autis loh, anak-anaknya sarjana itu. Pada saat dibawa ke rumah itu budakna pi omongeun nepikeun ka rin sok wae ditinyuh.
rinso ditinyu dijikan jeung gula coba Bu sugan teh susu untung teh diuyup nang aiting teh susu teh seungit sini so apek teh rinso dicucikan make gula dikitu ditinyu sampai gimana maaf sekarang dia jadi insinyur tiap popoean Bu anu ngagarantung eta mah nya di pesantren diasup-asupkeun kana sumur jadi sumur teh matat ku popoean maaf ya sekarang dia menjadi ahli bahasa kenapa karena ibunya dan ayahnya dia tekun anak saya lahir dari saya maka saya harus tahu menyelesaikan masalah anak saya itu hebatnya tah jadi lamun ibu bapak gaduh masalah keun bae da budak lain budak batur sakitu we lain budak batur punten Bu ieu ilmu catat ku sadayana pun guru nuju pasantren kieu da moal aya budak robah iwatu ku indung bapana citik sakitu bager ku indung bapana teu bager ku indung bapana kenapa karena kita darahnya sendiri ya saya juga begitu ada anak yang bermasalah saya berpikir ini salah siapa kemudian ini ilmu apa yang akan saya dapatkan karena semuanya kembali kepada kita jeung engkena ge moal aya dokter leuwih apal iwati kolotna ya sok contohan ibu ka dokter bapak ka dokter lamun dipayuneun dokter anu apaleun penyakit saha urang ibu kunaon duh ka kumaha dokter we mun ari ibu ka dieu kunaon bun saur dokter abdi geuring naon ari ibu teh kunaon ka dieu teh nyeri naon karasa ka dieu teh mun eta dokter nu sakola naon ku abdi kunaon sok ka dieu mata abdi ka dieu ge teh abdi teh ahli mikir eta Bu dordar sajam satengah jeung dokter keukeuh teu ngaku eta panyakitna naon tungtungna untung dokterna pinter cek dokter tah ubarna ieu dok obat naon kumaha ibu we ubar naon we ya karena apa yang tahu masalah kan kita kenapa kita mengandalkan orang lain kenapa ya ulah sakali saya konselor Bu saya sering kali menangani tapi yang pertama kali saya tanya adalah apa ieu budak di mana mimitina bisa kieu ieu murang kali kumaha mimitina bisa kieu da moal ka mana moal cing naro sim kuring lamun budak Bu rankingna ka hiji wae nu pangheulana ngaku saha tuh geuningan inung bapana pangheulana ngaku cenah eta murang kali abdi eta murang kali abdi begitu budak balet nu ngaku budak balet ranking terakhir ya budak saha atuh nya diumumkan ini anak ranking 35 silakan orang tuanya berdiri nu narangtung tungtungna budak teh ari abdi budak saha cenah teh neangan inung bapana ari ibu sok kitunya eta geuningan pinter di aku nah budak bodoh teh di aku ya aya dongeng anu eta teh geuningan anu murang kali mabok jeung disungkur kasusukan diumumkan di masjid murang kali saha ieu cenah acuk hideung lancingan jin cenah manawi ieu cenah di non di ata disusukan nyungkruk cenah katawis nama magok mangga cenah canak ieu ka kantor RW eta Bu 2 kali 5 kali ngumumkeun budak nu ngaku eta mah salemur nu ngaku budak teh kikiran we ari abdi teh atuh kaluar ti saha cenah teh nah jadi kadang-kadang ibu bapak ini seperti itu oke ini karena pengajian jam sakieu mah papelit ieu teh Bu nya jujur ieu nya ustad ge baju bodas ge jol lila-lila koneng-koneng hideung we nya lalawora ngaji wayah kieu atuh hari ibu bapak-bapak punten Bu cacakan engke di pasihan es jeruk lamun aya eta ge anger we moal jol ngadak-ngadak cengharnya nah begitu tapi kita memanfaatkan momentum yang terbaik ini di majelis taklim ini supaya nanti pulang ke rumah betul-betul ibu bapak dalam keadaan tahu bahwa ternyata apa yang harus kita lakukan kepada anak kita saya simpel aja ya lamun budak hayang aman bahasanya aman ya kalau anak ingin aman teh jadi baong teuing henteu nang bager ge nuturkeun biasa we murang kali teh teng berubah soleh we maka ibu bapak jangan tinggalkan anak 3 hal ya mun budak hayang aman budak teh bakal dijaga ku Allah dan jangan perlu takut dengan pergaulan jangan da pergaulan mah kieu-kieu keneh da budak doraka mah zaman Nabi ge aya tuh nya mun eta geuningan Kanaan doraka eta bapana malahan Nabi nya urang mah bet loba kasieun cenah zaman ayeuna mah nya kudu ketat ngadidik burang kali teh naon margina cenah ayeuna mah wah cenah tingali digital di mana-mana nepikeun ka eta teh cenah Bu rek doraka mah teu kudu ayeuna
Baheula lagi nu doraka mah aya. Tapi kita akan mengamankan anak kita, diposisikan dalam konteks yang betul-betul kita tidak terlalu berat untuk menanggulanginya. Saberat-beratna ge masalah, tapi lamun tilu ieu teu leupas ti budak insyaallah nya. Matak sim kuring mah, mun nu tilu ieu mah terus we cerewet ka budak teh. Tara pernah naon, tara naroskeun naon. Kenapa? Karena yang tiga ini yang akan menjaga dirinya. Yang pertama adalah apa? Jangan pernah anak tidak membaca Quran dalam satu hari. Sok cobian. Pokoknya mah budak sapoe kudu baca Quran. Rek saayat gitu naon. Kenapa? Dia akan dijaga oleh Allah. Matak mun di jalan mun di mana wae. Teteh tos ngos Quran teh acan. Udah bapak cenah, udah bunda tadi subuh. Keun we bu iraha we. Nu penting sapoe budak ulah ninggalkeun Quran. Nah kan tadi cocok jeung ieu nya. Bagaimana mendekatkan? Bade caket kumaha ada budak nage tara maca. Sapa poe teh ngadedek luk we. Ieu tingali macaan WA, haben we TikTokan. Nepikeun ka jam-jaman. Tapi begitu maca Quran teu tiasa. Bisa enggak baca Qurannya? Enggak bisa aya. Kenapa atuh kamu teh? Bukan bicara, bukan ngomong. Sok urang siapkeun guruna. Punten Bu, urang ulah eleh ku budak. Mun budak teu bisa maca Quran, wayahna siapkeun guruna. Keun bae teu les matematika jeung bahasa Inggris ge, eta mah nuturkeun nu kitu. Tapi budak kudu unggal poe deukeut jeung Quran. Al-muhafadatu alal alimil Quran yuhafiduhullahu. Siapa yang dia menjaga dengan Qurannya, maka dijaga ku Allah. Ieu budak ka mana wae ge, urang ge regreg we rek ka mana we. Jung entong diwagel amang, budak mah entong. Malahan budak loba dicarek ulin mah sok ngalawan nya. Bapak cenah bade jalan-jalan, jung jalan-jalan asal jelas we jalanna. Oh asal aya we jalanna, ulah jalan-jalan jalan. Ya, ibu juga sama. Siapa yang melarang ibu jalan-jalan? Mangga, nang kudu jelas jalan-jalan ke mana. Tapi anak ketika dia dekat, ketika dia disentuhkan Al-Quran, so karaos. Kenapa Bu? Maaf ini, saya belajar dari dulu. Pun bapak nyarios kieu, kade cu, ulah ninggalkeun Quran sapoe ge nya, dugikeun ka ayeuna teu lirek. Ah keun bae daripada ngomongkeun baturnya. Geus ngomongkeun sorangan, ngomongkeun batur mah gibah, ngomongkeun batur sorangan Maria. Nah tuh rek ngomongkeun di saha tuh. Dan serba salah ngomongkeun batur gibah kira. Ngomongkeun sorangan ria rek ngomongkeun saha, mah rek ngomongkeun monyet. Ya udah aja, saya dari dulu begitu. Bangun tidur langsung begitu. Kadesna, omatnya Quran tong ditinggalkeun, baca saayat we sapoe cenah. Ngarah naon? Ngarah dijaga ku Allah. Itu ilmu yang saya pernah pelajari dari dulu. Dan sampai saat ini Bu, tos biasa mah lamun teu maca teh asa anu ka urang. Da teu kudu panjang-panjang teuing, sapoe saayat, sadinten saayat. Berarti lamun 6.000, 600, 60 ayat, berarti engke budak urang teh tamat teh sabaraha? 6.000, 600, 60 poe. Berarti sabaraha tahun? Berapa tahun? 6.000 hari. 6.000 hari berapa? 6.600. Tinggal dibagikeun we Bu, dinu satahun 360. Eta 600 berarti sabaraha? Berarti budak urang ke hatam Quran teh yiswa 18 tahun. Ya, baru hatam itu kalau satu ayat satu hari. Buka baca alif lam mim. Tos sakitu, tutup deui. Ya. Isuk baca deui dalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Tutup deui. Kenapa Bu? Sampai ada orang bikin buku di luar negeri judulnya apa? Bahwa orang yang jauh dengan Quran maka dia jauh dengan yang menciptakan manusianya. Begitu. Dijaga ku Allah. Sok nomor hiji eta. Pokona mah budak murang kali di mana wae taros tong pelajaran. Tapi hari ini udah baca Quran belum? Ya, Dek, udah baca Quran belum hari ini? Belum Ayah. Baca dulu ya. Di sana aja diangkot gitu. Buka da aya dina HP ayeuna mah Quran ge buka dina angkot engke cirian kamari surat naon. Kalau tidak dari surat ini dulu kemudian Al-Qur'an berobinas da beremdunya tina qul huwallahu mamanya atuh ayat minimal surat dibaca ku budak. Kenapa? Karena itulah yang akan menjaga. Maka tanya anak setiap hari Qur'annya dibaca tidak? Paham? Nomor 1. Ustaz yakin? Mangga we Ibu. Sok bisi bade dipraktekeun mah. Nya bade dipraktekeun mah tinggal ibu lamun ibu si di waktos dicaroskeun ku caroge umi atos maca Quran dinten ayeuna cing hate kumaha lamun dititah ku salaki kitu nya urang teh jol ni marang nitah geunah wae ni teu ngeunah cenah hate dititah ku salaki
Nya dari titaku salaki mah kadang-kadang teh. Tapi cobi ibu lamun milu grup Al-Qur'an jeung ustad, di titaku ustad mah teu naon geuningan. Ibu hari ini sudah baca Quran on? Oh, belum ustad, ku salaki mah ngamak. Ya, jadi sebetulnya apa yang menjadi atau yang menjadi sentralnya? Figurnya. Insya Allah Bu. Maaf Ustadz, saya ada yang nanya, gimana kalau anak itu tidak berubah? Yang dibaca itu surat itu aja, keun wios, teu nanaon. Keun ayeuna murang kali teu kudu ganti heula surat, ganti heula ayat, nu penting si budak ngapoe maca sakitu we. Kenapa? Karena kalau sudah dia itu dijaga, maka dia akan dijaga kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi poin nu kahiji ngarah budak hayang aman unga dinten kedah maca Quran. Paham ya? Nomor 1 ya. Ibu insya Allah nanti. Ini akan jadi gambaran bagi kita. Atuh kumaha Ustad sok ayeuna seueur. Anu ngalajarkeun Quran ayeuna mah sararai barudak ayeuna mah tingali. Cana ka bumi sok leskeun murang kalih urang. Ulah nepikeun ka teu bisa-bisa acan. Ari pek teh budakna mah geus lancar, nu teu lancar saha? Tuh geuningannya hanase nitah batur. Ari budak kaben we hayu maca Quran. Maca Quran ari urang pek teh urang teu bisa. Bukan gitu Bu. Boleh kita. Yang penting walaupun orang tuanya tidak sempat, maka dia akan diselamatkan oleh anaknya. Dia akan diselamatkan oleh anaknya. Itu yang pertama. Nomor dua. Ya. Yang kedua adalah anak itu jangan lepas sholat. Sumuhun. Naon margina. Lamun geus lepas sholat, geus lepas coplok mata kieu geuningan. Kapungkur lamun orang sholat kolot kumaha bahasana? Allah. Nya, ade geura Allah. Nah disebut Allah. Allah teh sholat eta teh. Nah sholat disebut Allah karena tidak ada tempat dan waktu ketika orang itu berinteraksi dengan yang menciptakan kita yaitu Allah ketika apa? Sholat. Da ibu mah bapak punten ngadoakeun kieu mah kadang-kadang Bu biasa-biasa. Da keur sholat mah beda asa connect jeung Allah teh. Matak bahasana geura kasep, geura Allah geulis, nah geura Allah karena dia akan dijaga oleh Allah. Makanya Umar bin Khattab beliau pernah ada yang membawa anaknya, dia nakal itu Bu. Anaknya dia dibawa, dia nakal anaknya lalu kemudian kata orang itu, "Ya Umar, ini anak saya sudah nakal kelewatan. Saya sulit untuk membetulkan anak saya," katanya. Ku Umar teh di kieu we budak teh dipelong. Nah, da teh budak teh sing teu asa teu baung-baung teuing. Tapi Umar langsung begini, undur salat wa undur abaka. Tingali we ieu budak salatna jeung tingali we bapakna. Sakitu we. Jadi Umar mah simpel. Lamun budak baung teh tingali salatna, tingali bapakna. Dan itu jadi jawaban bagi kita semuanya. Berarti apa? Bu, lamun di mamana teh Bu murang kalih teh nya Pak punten. Ade udah salat belum? Gitu. Lain orang nanyakan teh kumaha neme. Nah, barusan gimana pelajarannya sayang? Oh, katanya matematikanya lieur Bunda. Kalau bahasa Inggris pusing. Kalau biologi puyeng. Atuh lieur kabehanana. Ya. Anu pelajaran atuh nu teu lieur. Teu aya sadayana ge lieur cenah. Nah, atuh ari ibu bapak tinggal kieu ade udah salat belah salat belum. Kalau anak pulang jam 2 lihat tuh bisi can salat lohor. Bisi can salat lohor dan ini harus selalu manteng. Awas ieu nya, pak ika angge. Budak moal mungkin teu muka ieu, moal. Maka ieu cing manteng. Di WA we kieu. Dek, salat dulu sayang ya. Ini udah waktu duhur begitu. Budak jam 4 can uih. Kade tanyakeun bisi can salat asar. Komo budak kulampeng maghrib. Buating budak teh bisi kaliwat salat maghrib. Karena apa? Tiap salat memiliki karakter atau mempengaruhi karakter masing-masing. Awas Bu, subuh ka dieu, lohor ka dieu, asar ka dieu, maghrib ka dieu, isya ka dieu. Tiap 5 waktu salat eta teh mengabentuk karakter beda-beda. Subuh kana naon? Subuh urusan jeung naon? Males. Lamun budak hudang subuhna hararese eta teh kana sumanget Bu. Males eta teh. Bawa anak itu. Kenapa? Karena subuh berkaitan dengan apa? Sirkindian yang berkaitan dengan apa tubuh kita yang berkaitan dengan mata ngurang kali tinggal salat subuhna jam sabaraha. Nya, nu kadua lohor, Bu, naik deui lohor. Lohor kaitan dengan apa? Dia kaitan dengan sesuatu yang berhubungan dengan jantung, kan duhur jantung. Kalau subuh kan itu lambung kan begitu. Ya, kebu tinggal salat lohorna tinggal. Salat asar kana paru-paru, salat elan maghrib kana ginjal, salat itu kana isya kana liver. Kan ini semua berhubungan dengan organ tubuhnya. Nah, sakali deui subuh kana lambung, nya. 2, mun balambung teh usus. Punten punya ieu usad jen nerangkeun sakedik. Jadi lamun jalmi nu seueur hitut sae ususna. Pokona mah kitu we.
Lamun ususna sae biasanya hitut wae. Jalmi nu tara hitut berarti ususna bermasalah, begitu. Karena berawal dari usus yang bagus berarti di atas sehat. Kalau berawal dari usus yang jelek berarti itu akan banyak masalah, begitu. Makanya angket tidinya, mboten Bu. Pasca Covid 2000 kemarin itu ternyata seluruh ahli mengatakan bahwa ternyata bangun ataupun apa orang itu kalau dia bisa BAB di bawah subuh. BAB di bawah subuh. Oh, kurang doakeun ieu tinggalnya pada ngadama klinik untuk yang bersalin ya. Non eta nasibata teh cuma-cuma. Itu kan urang ge punya jual aduh ani alhamdulillah tinggal aya tempat bersalin cuma-cuma. Kapikir jeung hayang ngajaruru deui eta. Ya, Ustaz abdi mah baheula can aya klinik nu kieu teh cenah mayar ngajuru teh ayeuna ari ayeuna geus aya teu orokan keun wios Bu da keur saha dalin keur urang keur anak incu urang boa teh engke teh keur anu teu mampu. Kenapa? Kalau kita mampu mah yang enggak perlu. Kalau kita mampu sumbang di sini, tapi kalau kita tidak mampu, tinggalkan bicara. Jangan sampai ada bayi yang tidak keluar karena tidak ada klinik yang akan mengeluarkan bayi itu. Ini yang mulia menurut saya ya programnya. Jadi engke teh lamun aya orok nu kaluar tina patuangan ibuna ku sabab sibut atau orang tuanya tidak mampu untuk mengeluarkan anak secara normal, tah eta teh jariahna teh badak. Naon sababna? Membikin hidup dari sesuatu yang tadinya mungkin bisa mati. Ihyaul amwat namanya. Itu bagus sekali. Tah eta ibu subuh kadinya lohor kana naon? Jantung kaitan jeung kecemasan. Sok aya budak teh nya geuningan sok khawatir, cemas, sok ayeuna di dinya. Lalu kemudian di paru-paru kaitan dengan apa? Hubungan dirinya dengan kondisi, hubungan dengan yang lain. Kan paru-paru kaditu. Budak teh kadang-kadang tidak bagus sosialnya, ya. Eta teh kana naon engke tuh kana salat salat asar. Sok aya geuning urang kali teh nguluwut nyaliranya tara daek jeung batur geuning ngawuh geuningan sakalieun bunya aya batur asup ka kamar. Mun henteu manehna teh ngaberbet ka mana we. Dia tidak mau berinteraksi. Nah, itu kaitan dengan apa? Sok betulkeun salat asar. Engke aya di jeung ginjal. Ginjal kaitan dengan apa? Frekuensi dirinya dengan apa? Proses bagaimana dia itu memahami bahwa hidup dia itu takdirnya seperti apa. Engke Bu liper kaitan jeung istirahat. Tuh semua oleh Allah sudah digariskan. Matak budak tanya bisi can sholatnya. Jangan lepaskan poin-poin yang ini untuk anak kita. Satu, jangan berhenti membaca Al-Quran. Yang kedua, jangan berhenti dia itu untuk sholat. Ustad kumaha lamun murang kali abdi mah balang betong. Sholatna teh lohor, sholat asar henteu, nya magrib sholat isya henteu. Komo cenah murang kali abdi mah cenah lohor henteu, asar tara, magrib kaliwat cenah, isya kasarean, subuh mah ada hudangna beurang atuh tara unggal poe 5 waktu tara. Iya gimana caranya? Kenalkan dulu bagaimana dia sholat. Kenalkan dulu dia sholat. Jangan langsung dipaksa dia untuk sholat, tapi kenalkan dulu. Kenapa? Karena tanpa mengenal orang tadi tidak akan melakukan sesuatu. Jadi itu inti yang kedua. Ibu, bapak, taros murang kalih di mana wae, ade tos sholat teu acat tuh. Katilu nu terakhirnya, nu terakhir lamun gaduh masalah di murang kalih ulah liren sodakoh. Si murang kalih lamun dipasihan jajan, ibu senanyesakeun keur sodakoh. Nih kasih 10.000 ya, kasih 10.000. Nah nanti buat jajan kamu 2.000 ya atau 8.000. Nah 2.000-nya ini buat sodakoh. Entong kieu tak keur jajan 8.000, 2.000-na senahnya tabungkeun. Tong diajarkeun nabung budak mah. Lamun budak diajarkeun nabung eta teh sok medit budak diajarkeun nabung mah. Lamun murang kali sok diajarkeun nabung eta teh sok diajar pasea. Matak di mana gaduh kenceleng ditinggali ku lanceukna eta jol di kitu. Ini punya aku ya katanya. Budak teh jol pasea we eta teh. Tapi budak mah ajarkeun sodako. Ibu punten dinten Senin nya lahirna sok sodako dinten Senin. Keur murang kali urang budak Salasa baong ieu nya ye lahir poe Salasa, sodako poe Salasa. Saur Ibnu Rajab, maka Anda sedekahlah di hari kelahiran anak. Harinya, bukan memperingati harinya, tapi hari anak apa? Berarti unggal minggu papangi jeung poe nu eta, sodako unggal poe eta.
Henteu kedah Jumaah wae sodako mah. Unggah dinten bisi anu poe Senin budak tak lahir. Sok Senin kudu loba kudu sodakona. Budak Salasa alipek teh budak 7 kabehanana unggah poe aya nya. Nomor 1 Senin, nomor 2 Salasa, nomor 3 Rebo, nomor 4 Kamis, nomor 5 Jumaah, nomor 6 Sabtu, nomor 7 Minggu. Nya unggah dinten sodako da moal sangsara. Ustad abdi mah 12 budakna cenah. Mau lebih ti 7 poin lagi atau mesin 12 kayaknya. Berarti engke aya budak nomor 2, nomor 3 jeung nomor 6 poe Salasa. Gampang begitu. Ini mana? Pasholli li rabbika wanhar. Quran sudah menyampaikan kalau Anda tidak sholat maka wanhar apa? Wanhar teh sedekah sembelihlah. Dengan demikian anak kita akan dijaga. Kan sedekah ngajaga budak. Ya, sedekah ngajagi urang, Bu. Kok mau tinggal ayeuna bade ieu teh aya bade aya naon? Bade aya ieu ayeuna teh bade aya gempa teh ya. Mohon ini kan diprediksikan akan ada gempa megatrust yang itu skalanya 9, coba tinggal sim kuring aya jamaah tinggal ngawe ka sim kuring ti ayeuna geus ditalalian majuna geura jeung ti ayeuna geus babarengkeus usaha abdi teh digemolan ti ayeuna gempana ge can acan gersing teh geus digeremolan mun cenah da abdi cenah sieun ustad jadi atos engke di mana aya gempa tos siap kumaha mun keur sare tah dugikeun ka kitu sanes kitu atuh lain ngagemolan baju gempana encan baju geus digemolan atuh manehna teh make baju teh hiji we da geus digaremolan. Apa ibu bapak apa yang harus kita lakukan? Lihat Al-Quran. Kalau ada sesuatu yang diprediksikan oleh manusia dan itu akan terjadi cing dina Al-Quran naon laula akhortani ila ajalin qarib fasoddaku. Apa yang disampaikan kudu sodako lain mungkusan baju ieu mah lain beberengkos emas diasup-asupkeun kana naon kana cepuk punya kemudian diasup-asupkeun ka bank cenah naon bisi gempa heuh pan bangna ge kagempaan kabehanana. Tapi apa? Sedekah. Betul Bu, sedekah semampu kita. Dan itu di mana? Dan ternyata sedekah untuk anak itu luar biasa. Ya Allah, saya bersedekah untuk anak nama saya, untuk anak saya yang nomor 3. Kebenaran pun anak teh ya Allah, baong. Tak abdi mah sedekah we ieu pangjantenkeun wasilah kitu carana. Ustad daras ieu teh Bu guru ti sim kuring ieu teh. Guru ti pun ieu teh ilmu ti guru kapungkur nuju masantren. Budak baung wae mah sedekah we dina poe lahirna tanggal naon jam poe naon sakitu ngartos namanya nguping ieu da usad ge sarua nya mohon pan ini ilmu lagi dicatat tinggal di dina buku oh ieu kapungkur ya diajar tahun 2008 oh ieu geuningan ilmuna aya sedekah dari hari anak bukan ulang tahun bukan sedekah lain cenah niup lilin sanes cenah sedekah begitu ya. Ini maaf ini usah terangkan ini untuk apa? Sok danya mata Pak, ieu murang kali kumaha? Si ade poe naon? Ieu na babar. Poe Rebo urang sedekah poe Rebo ieu biasakeun ka anak yatim. Urang sedekah ieu ka mana we? Anu meryogikeun, nyungkeun doana we pangdoakeun kieu, pangdoakeun nya anak bapak ibu cing soleh kitu. Malahin mah sebatkeun namina kitu ibu. Kartos sok da Jumat berkah mah hampir unggal masjid. Tah nutan aya mah ieu unggal poe berkah Jumat mah tos berkah Bu unggal poe Jumaah ge nah ari emang Senin teu ibu Senin teu hayang berkah gitu Salasa ge hoyong berkah Rebo hoyong berkah tiap dinten ge hoyong berkah kenapa karena semua kuncinya di sana sekali lagi anak akan aman kalau dijaga 3 1 budak tong leupas maca Quran 2 budak tong leupas manehna salat nu katilu budak tong leupas di mana aya masalah sedekah. Jadi engke mah kieu, Dek ini jajan ya 10.000, 8.000 buat jajan, 2.000 na sodakohkeun. Itu bagus. Walaupun kita tidak tahu kumaha budak we engke. Kadang-kadang budakna ge teh bebeja. Udah barusan 2.000-nya disodakohkeun, udah bunda padahal beak bake jajan. Keun bae. Da urang mah geus ngajarkeun ka murang kali, dia berbohong akan berurusan dengan dirinya dan dia akan merasakan sendiri apa manfaat dari itu. Begitu. Pan saur Imam Syafi'i, lamun budak diajarkeun nabung, si budak teh sok beda. Lamun budak diajarkeun sodakoh sok lineuk hatena. Budak diajarkeun nabung mah sok keras hatena. Budak diajarkeun sedekah mah sok lineuk hatena. Da Imam Syafi'i mah sok bararenten Bu. Dibiasakan anak bawa kemana? Ke tempat yang meninggal. Dan jangan dibiasakan anak dibawa ke tempat anu hajatan. Sorry Imam Syafi'i mah. Nah Imam Syafi'i katanya kalau anak dibawa kepada yang meninggal dia akan merasakan hatinya lunak karena ada yang meninggal. Tapi lamun dibawa ka anu hajat mah budak sok keras sabab loba sagala. Can ningali jelema bara reda
jeung darang dana. Kitu Imam Syafi'i mah begitu. Mata lamun ibu rek kaondangan, bebeja rek kanu maot. Ngarah budak teu milu. Bunda mau kemana? Rek kanu maot cicing. Tong milu. Nah kanu maot teh dilipen. Jeung di bedak punya wah segala dibawa. Cek budak teh nah kanu maot teh kieu begitu. Tapi lamun ibu rek kanu maot bebeja rek kaondangan, ngarah milu. Asyik kayak es krim kan milu. Tuh, kan begitu. Imam Syafi'i itu begitu mendidik anak beliau mengatakan begitu. Biasakan anak itu bersedekah, jangan biasakan nabung. Dan biasakan anak dibawa kepada yang sakit dan yang meninggal agar dia lunak hatinya. Begitu. Nang ieu teh can katepi ke urang teh anger we budak teh dibawa teh lamun reka onangan. Ade cepet ya mandi kan mau ke ondangan, kanu maot tong milu sia. Bisi atas bisi trauma ngajung duri ganjol gitu we. Padahal itulah ilmunya. Jadi itu Bapak, kalau kita ingin memahami secara skema kehidupan anak kita. Mudah-mudahan ya ini ya, mudah-mudahan anak-anak kita selalu dekat dengan Al-Quran. Anak-anak kita selalu dekat dengan sholat. Dan anak-anak kita selalu dekat dengan sedekah. Sok cobian eta. Praktekeun hampang ka ibu ka bapa ge. Di mana urang boga hutang teh pangdoakeun ku budak. Da budakna sok sodako. Ayah punya ini ya cicilan ya. Iya, cicilan rumah ya. Berapa tahun lagi? Ya dari 20 tahun baru 1 tahun. Berarti sabaraha tahun deui? 18 tahun deui. Budak mah teu loba pikiran, doakeun we ka Allah. Ya Allah, mudah-mudahan orang tua saya dilancarkan untuk menyuci rumahnya. Begitu. Teu karasa eta teh buku Allah teh unggah tanggal eta teh aya we. Dan ternyata teu karaos budak urang teh 20 jo 25 we. Imah lunas, budak kawin, kudu kaluar biaya deui. Sarua keneh liurna teu eureun-eureun. Keun bae teu naon. Naon margina? Da ieu mah sedekah ngaran. Ieu mah bujariah kanggo urang sadayana. Tah eta we intina nya. Ti Ustad mah nu penting mah eta we. Sok urang praktekeun ku sadayana. Sanes kanggo urang soreang wae ieu mah. Kanggo urang mana ge sami. Da elmuna ti ditu keneh ge kitu. Cekap sakitu.